Jalan Raya Raja Mandala Bandung Barat poe Kemis mangkukna. Salasa hiji teng wajah milik TNI nyerempet motor opat jeung salasa hiji roda milik warga. Pihak TNI saharita ngaganti parurugi karena karusakan kendaraan jeung roda milik warga. Nya kawas kitu kajadianana nalika tank tempur atau tank wajah milik TNI AD anu ngarendapan kecelakaan tunggal di Jalan Raja Mandala Cipatat, Bandung Barat poe Kemis mangkukna. Balu karena salah seji roda dagangan turta opat motor milik warga rusak warna. Pikeun panalungtikan pihak petugas polisi Satlantas Polres Cimahi diaping ku Denpom TNI AD ngalakonan TKP anu merlukeun waktu leuwih ti 20 menit. Dinaeta olah TKPT petugas ngukur sket jarak lebar jeng puhu jalan serta nalungtik lokasi kejadian. Kejadian kecelakaan tunggal teh karandapan poe Kemis berang. Salah saiji teng wajah milik TNI nyerempet motor jeng salah saiji roda milik warga nalika mengkol di salah saiji pengkolan anu nikung di Jalan Raja Mandala, Kabupaten Bandung Barat. AKP Susanti Samania nganyakeun eta kecelakaan tunggal tank TNI AD anu nabrak opat motor jeung roda dagangan milik warga turta kiwari pihak geus masrahkeun ka Denpom 3 Siliwangi. Sajaroning kitu Danyon Kap Opat KC Letkol Kap MB Triyono nganyakeun eta kajadian teh turta proses bakal dilakonan ku Pomdam 11 Siliwangi. Kawarga nu kakeunaan pihakna geus ngarengsekeun ganti parurugi sagala karusakan balukar eta kacilakaan. Hari ini memang terjadi kecelakaan teh kami menerempet gerobak dan motor. Untuk proses akan berjalan hari ini Pomdam 11 Siliwangi. Terhadap kerugian yang ditimbulkan sudah kami laksanakan penggantian terhadap masyarakat dan tidak ada masyarakat yang terluka maupun korban jiwa. Gerobak tahun disrot, alhamdulillah gerobak sudah diganti seluruhnya menjadi baru, kemudian barang dagangan juga sudah diganti sepenuhnya. Terima kasih kepada Bapak TNI. Kacatet aya opat motor warga nuker parkir anusari taringsak gitu deh roda dagangan tahu rusak warna. Sejumlah aparat TNI dilaporkan langsung sigap ngalakonan sterilisasi TKP. Tea korban jiwa dine eta musibah teh. Algi Muhammad Gifari.